Ya menakeun da Kang. Ieu ge nonte ngadamel kandang ge jauh ti warga. Moal picarioseun. Moal ganeng. Dadah. Kalian masuk YouTube ya. Kalian masuk YouTube. Dan ini domba Garutnya. Di tahun 82 ya. Mohon. Meser tanah ya sabara? 2,5. 2.500. 250.000. Aduh. Selamat menonton. Jangan lupa subscribe dulu. Teh. Halo. Lah, punten aing ngareureuh, Mas. Mana makanan jagongnya? Tekanan suhunya. Jagung amis ya? Ya. Cari ya naon ya? Oh, tapi di beraknya. Wah, doma. Padahal gitu doma deh. Eh, Kang, damang. Aduh, niis lah. Iya. Panas, milarian panisan ese. Mohon, yo doma, badag kitu doma Garut kan es? Mohon. Sabara asa kitu nana doma teh? Buka eta da. Eh, meser eta ge. Sabara ha eta? Sataran 7 nya teh. Iya teh, dijegluk ieu teh nya. Mohon, nu paset teh. Ada domba Garut, ye. Ya bikang namanya itu. Oh di cukuran. Oh iya ge sami domba Garut kene ya. Bikang na. Bongsornya domba Garut mah nya. Oh nernak domba Garut tungku. Gibasin. Hmm? Gibasin. Oh gibas. Oh rupi-rupinya ini. Namanya kurang nungguan tuh. Barada gitunya. Beda. Beda ukuran benar ya. Biasa mah laleutik pernek. Iya. Sama deh eta tah. Laleutik pernek. Rumah biasa eta. Ya menakeun da Kang. Ieu ge nonte ngadamel kandang ge jauh ti warga. Moal picarioseun. Moal ganeng. Moal ieu mah aman. Anu matak bicara sana mah ada yang tetangi. Wah ya keneh ya ge tuh. Jadi enak di sini mah jauh dari warga bikin kandangnya juga. Ada yang adu tuh. Mau kemana yam? Dadah.
kalian masuk YouTube ya, kalian masuk YouTube. Dan ini domba Garutnya. Ye, yeah, no suara anaknya gitu, sok be gitu. Be. Padang ke pesep. Tenang, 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 tenang. Kalem. Burung-burung. Enakan Pak ini dia Pak. Mohon. Resepnya. Ya ya tajuk dia enakan. Di tahun 82 ya. Mohon. Mesir tanah ya sabar. 2,5. 2.500. 250.000. Aduh. Ari ayeuna teh saya nunawi sabar. Ayeuna mah dina pangaos 100 per meter. 100.000. Mohon di dieu mah ayeuna mah. Tanana guyubna ayeuna mah. 100 per meter. Di temen 250.000 tes ukuran sakumaha? 20 persegi nya sepatok pinten. Oh, sepatok. Nya 10 kapungkur da. Dan nu masar mah tos araya wah. Tahun 2000-an tos araya. Oh, 10 teh nya tos. Mohon. Pamibarnya di Angong ngaliwat mah izin halae bareng ya. Pilih iya gitu abdi jeung barudak. Urang ngaliwat ya, di dieu abdi. Oh, cai enakeun nya aya nya. Raos tampilan ieu. Padahal oh, solokan ya. Wah, ngeunaun. Sane solokan sumur biasa urang disiuk. Mun cai jadi mah gitu. Muhun. Dan bikin nyerot tidinya tina sungai pandinya teh. Paranti ibak, paranti nahur, dia dipisah tu dihijikan paranti uat sarang tu ibak tu. Sudah di talian ni. Sudah di kereta galak, mau balik. Kabur, ini kayak itu nanti. Tahu lagi kabur. Man nyuruduk wae. Nyuruduk wae, boleh anu kemah, ayo kan balik galak. Mana menaik tadi mereka nubruk ke batur ya? Nubruk ke batur, sampai di buah itu nubruk ke batur. Sering aja wajonan itu. Terus dipacakan tadi ya? Betul. Lebar tadi pacakan. Mulai batian. Kayak hari ini naon ya? Marmot. Marmot. Kagok mang ngingu meong atuh. Sep ku meong mah eta. Ngomong seenak aja lo. Jangan lupa subscribe dulu.